Bismillahirrahmanirrahim. Wa isbalu thawbi jeung ngarumbaikeun kana pakaian awil futoti atawa serbet. Serbetnya paranti serbet almasdudi anu ditalian biha kalawan itu futoh. Naon wasduhu tengahna itu masdud awi sarawili atawa calana panjang ae irho uzailihi tegesna ngarumbaikeun tungtungna itu sarawil wa irsalihi jeung ngambaikeunana itu sarawil hatta yujawiza sahingga yen ngaliwat itu zail al-ka'baini kana dua mumuncangan. Osok oge nya euy bihai suyusibu kalawan sakira-kira kana itu zail ta'al ardo kana tanah. Lil khuyala'i karena arah-arah gumede, karena arah-arah gumede cenah. Bidomil kho'i kalawan domah na huruf kho. Khuyala wabil madi jeng kalawan panjang. Khuyala ayeli tafahuri tegesna karena gumede ayit ta'alumi tegesna umagung. Umagung titik. Kuala parantos ngada usaha romli imam romli wa ala dhalika sarang wa ala dhalika kana lapad wa ala dhalika wa ala dhalika sarang netepan kana itu idopat ei wa ala dhalika al-kosdi sarang netepan kana itu pamaksudan yuh malu dipikulkan dipantaskannya ihtimal. Naon qauluhu dawuhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh eta ma jawazal ka'baini fahuwa finnar. Ma ari pakaian jawaza anu ngaliwatan itu ma al ka'baini kana mumuncangan dua na itu siman fahuwa tah ari itu ma teh perkara teh sina pakaian berartinya pinari eta dina neraka. Wa yajuzu sareng meunang lil mar'ati ka awewe wal hunsa jeung anu naon hunsa teh wandu nya naon isbalu dzalika ngarumbaikeunana itu saub alal ardi kana taneuh tulaban karena nyuprih li sunati kana sunat lalil huyala ilain karena gumede. Intaha dari maparagat itu dauhan Imam Romli menang ke awamanya. Tapi lain karena gumede ya teh. Sok aya ning nepi ka sasapu baju teh. Titik qala Allah taala qala parantos ngadawuh Allah taala Gusti Allah taala kana lafa dua siyabaka fatohir. Wasia baka jeung kana pakaian anjeun patohir tah kudu ngabersihkeun anjeun. Qala tawusun qala barantos ngadawuh saha tawusun Imam Tawus. Ai wasia baka tegasna jeung kana pakaian anjeun faqasir tah kudu marondokeun anjeun. Kudu marondokeun anjeun ulah paranjang teuing fa inna taksiro siabi. Da saya sunah mondokeun kana pakaian teh tuh rotun eta mata ngabersihkeun lah kana itu siap jelas pakaian bagi pondok moal kotor da jauh tina tanah lamun kok kotorna tina tanah lah kana itu siap haka haka parantos ngahikayatkeun hukana itu kaul teh saha al-Bughawi Imam Bughawi titik.